Panten si Umi atuh nyeri banget teh. Bung ah, dia mah teu bisa bisi engke teh. Malah bener mah malah bengkok suku Umi diurutan ku Ede. Iya, mun bengkok. Yang bandeng we atuh nya. Nya teang atuh aya dulu tuh bandeng mah. Heuh, kan bandeng bisa ngurut cenah bisa eta sugan cenah sager bandeng. Ayeuna pan teu boga duit yang ngurut mah. Kaji nyanya aya 20.000. Heeh atuh nam teang. Kayak gedang. Nih, pakai masker ah. Mi baterainya mana? Oh sih, tadi itu pakai baterai mah. Udah mana? Mana? Eh iya. Mana ini ngurut mana? Bisa nghirup mana? Tanya pantai mah gitu mana ya? Ya. Poek poek ah, aing mah. Itu sahanya abah-abah bandeng lainnya orang kampung teh. Bah, kenal nih saputing-puting di dinya. Oh. Eh, kebeneran bandeng. Bandeng. Ah, Kenal naon? eta bandeng kenal eta pek-pek di dinya. Oh, abah keur ngeprakan beurit nya gitu ini teh abah beurit itu. Kucing mah si landang beurit mah angger gitu. Oh. Eh, naon nih poek-poek. Itu kebeneran aya bandeng di dieu. Nah, Ini minta pangurutkeun cenah sukuna nyerieun tos mulai di kamari. Oh, kunaon emang? Nya umi nyerieun sukuna. Urang mah teu bisa mencet minta pangpencetkeun ka urang, urang teu bisa. Oh, tuh ayo tuh. Gimana emang? Ieu teh imah eta teh. Oh, ayo tuh. Kebeneran aya bandeng. Jadi urang teu jauh neangna. Poek-poek atuh lain teu beurang atuh neng. Kalak ieu kalak karasa soalna cenah. Nah, tuh. Tah ieu bah imahna. Nah, iya aya. Ya ban mah tutungkeun. Apit bah. Naon? Suku lah. Mun nyeri suku emang tes teh naon? Nyeri suku. Kenalaan cai. Atuh pegawean teh mana segala ngalaan cai, segala ngoren. Sumur. Anu mana anu nyerina? Kawe duana. Oh, duanana. Tijalikeun apa naon duanana tijalikeun meureun. Itu ieu. Perang dia mah nyeri. Mau coba urang urut ke abah. Coba abah bisa. Anu ieu nya. Mana minyaknya? Minta minyaknya coba. Oh, tah minyaknya tah. Tah, Deo, cokotan Deo. Tuh. Minyak kayu putih mah tuh. Suka aja mau kayu putih pada nyurut. Oh, abah ge biasanya masuk mau minyak ieu minyak eta teh minyak Mande. Cimande mana bahayanya enggak abah keur di sawah di saung mah di turang aya di kebon mah. Abah beda urut mah tara biasa ngurut bisa ngurut berkawan ge ini ku abah diurut malah bengkok sukuna. Potongkeun urut. Oh, dipotongkeun ku abah geus taleukeun tah nyeuleun ini lah. Potongkeun sakalian ku abah. Oh, ieu mah heuh. Oh, ieu eta mah horas kieu eta. Capek teuing ieu mah ngajingjingan cai meureun nya. Leumpang wae. Oh, Saya hujan dia bapak rebut saya hujan nguru ngalan cai. Teu boga sumur emang. Tuh. Oh, kos abah pujuana abah di ditu di kebon teu boga sumur. Abah mengecek gitu bang ukur ngajingjingan we di kobak. Kobak paragi nyiram sawah, dipake mandi, dipake nginum, dipake cebok. Cebok di dinya, nginum di dinya abah mah. Paduli amat lah. Abah mah geus teh. Oh, minum jatah jadinya mah. Abah mah nu penting mah abah mah nginum daripada oh nginum sakalian hayang nginum anu mana nungguan ti luhur ngagurujug datang ti Allah hujan karaku nang cai nginum Minum cai hujan batuk wae wah panan. Ih, abah mah minum cai hujan lain teh batuk bae malah ngenaon teh kana awak teh minum cai hujan teh. Ubar. Ini tah. Kumaha enak mendingan. Ini lah geus lah. Oh, atunya. Apa mah cuma bisa kos kieu doang. Jeung cager we nya. Heeh, nuhun bae ya. Eh, Adel, Oi, duit na mana bae eta bah? Adel. Apa tah? Dah. Anu segala mere duit atuh abah mah. Gimana yang tadi teh? Kudu abah mah tuh kudu dibere duit ieu sing penting sing Ih, kajet cager. bae ya, ya. Lah, sing mah abah rek ieu kali itu abah teh. Ya, Anu jatuh segala dadan, mere duit. jatuh ngopi. Perasaan abah we emang na rek ka incu abah abah teh yang ningali incu indung mah kuat tarawih pisan boga anak we ieu boga nu hiji mah nu eueuh. Ieu aya hiji deui ge ieu incu anu di itu kuat tara ulin abah hayang ulin ah ka incu. Sekalian eueuh ningali incu anu bongbong geus kapanggih sigana poho sigana ka ah ka aki-aki mah heureun. Oh rek ka ditu heula nya. Heeh, atuh. Heuh, tuh Nuhun eta. atuh nya, Abah. Tapi ngan aya warung rek belanja we ka warung ka dinya. Kumaha incu wah teh sing cager nya. Abah mah ka ditu nya. Apa mending poek tuh bae we teh. Bah, bah, ya, baterai besi poek di ditu na. Ya atuh abah. Izin baterai heula nya. Heeh, sok. Ya tuh nya tadi abah ka warung teh. Nih. Abah. Abah. Iya, ta. Arek ulin. Abah. Arek ulin ka incu ya, yang heeh. Kunaon gering, Bah? Lain indungna kuat mani bongbong geus boga meureun kuat poho ka aki-aki. Emang gitu. Heuh, aki-aki hayang ulin we ningali incu ieu mau bawaan naon meureun tah. Ah ieu hayang aya roti meuli roti we ya. Eh, Ini naon nya keur incu teh. Eta eta pilihan we da saya aya eta. Nah, Ah hayang ieu we roti we teh. Roti, eh. Eta kunaon mama pangebug tadi aya di jero Eh, rumah. eta kertaankeun orai, aya orai hideung. Oh, di mana? Aya itu di ditu itu. Oh, ka dia tuh mani aya orang hideung di jero eta. Mana tuh urang teangan Ya, heuh deungeun tuh. Aya tuh akhirnya mau yang seranak gitu. Iya kan yang roti ya. Incu ya, yang incu. Roti naon ya? Baru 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 sieun mah budak roti pasti. Yang teu bareukir teh nyariakan ku aki atuh. Sakalian abah ya yang ieu teh yang kopina ya tuh di sini. Heeh, kopi naon? Kopi naon, kapal naon, kapal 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 api. Ya naon aja kapal api, kapal korek itu mah. Ngopi abah mah. Heeh. Susu susu. Kopi abah mah susu susu mah. Iya. Masih bilangnya sambil ini oge abah tuh hayang mana susu. Heeh, da susuna geus lepet ini mah. Susu we ya, kopi we. Hiji dua. Eh, Ah, hiji we. hiji. Kumaha hiji? Kayak besi mah bisa sare dia. Besi wae daripada ane ramah pedagang teh heueuh resep ini dagang kitu. Heeh. Nah, gitu. Sabaraha ieu? Mana? Incu lagi dari pagi hiji bisi. Baraha. Eh, berat. Nanti 2.000-an ya, Bu. Nah. Di 55. 5.500 ya. Eh, 5.500 ya. Tadi mau ada urut eta. Iya. Oh, alhamdulillah rezeki. Ya pulangan. Oh, pulangan. Oh, kumaha mah pulangan mah. Ya bawa lah duitnya tuh pakai tuh. Oke, isukan isuk-isuk balik ngawuduk. Bari liwat ka dieu nya. Heeh. Gitu. Yo plastik. Aya plastik mah. Mana jadi Plastik, plastik, plastik. Ini di mana ini? Ini mah geus modar. Modar. Kecemplung ka kobak, Oh. patokan tutut. Heeh. Di tutut modar lagi Oh. ditetekan ini. Saya tuh nya, tadi Ini lah tempo ieu lah orai. Oh, nya orai nya. Bantuannya tuh ke apa nya? Eh, ayo sok. Oh, nah, dong. Ah, ya panggung oh. Aya eta. Kayak hiji doang. Heeh. Coba orang dia. Yang punya deui. Orai hideung. Orang hideung. Tah, boga baterai, Car. Ah, aki ge. Hebat ada lagi kos ieu kos ieu tah aduh. Ayo ayo di jero ieu mah ayo ayo coba. Ada. Nah, ayo raya. Ngajar bae. Sia, make ilmu. Wah. Sia, diburak wae. Mundur, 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 mundur. Sia, wanita sia nyampur gegebug. Sia lain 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 gegebug nyampurkeun sia. Sia nyampurkeun gegebug. Modal murah abah sia. Kebangetan banget. Orang ka jero imah. Untung aya abahnya. Abah, jagoan banget. Nang picannya ayo. Ulu coba. Coba deh kieu oge coba tah. Ngacok mah aduh. Kelenger. Puh, sia ah. Jambah. Tidak bawa. Digoreng mah di pakai dia. Ah, goreng lain. Kos balut teh nya. Oh, geus satu urang piceun. Itu bisi ngelaporin betul. Iya, yang ulin. Ayo, ah, ayo nih, iya nya, ayo nih. Ayo, ayo, ayo. Oh, kumaha cenah ieu dibere jembatan berarti yang gitu ieu. Oh. Lempang. Yang ulin ka incu teh di Garut. Buat meuli hayangan ulin ka hiji budak ini mah incu. Ngomong ka aki-aki budak. Tadi makan naon tadi ya? Abah numpang tadi abah teh nyusul. Abah teh Alhamdulillah. Abah eta. Itu. Aduh, ibu mah bulu-bulu kieu. Heeh. Manis Yang beureman cenah. Manis juga daun ieu kembang jagung. Aduh, itu teh. Iya tuh bahasa tadi ada. Mana tahuin. Oh, ayana sibuk wae, Bah. Ini aya teteh siapa lah. Hah, ai si Incu jeung saat itu gede di Itu baru udah kerja agak silap ini apa ini apa apa ya apa itu. Aduh, motor kita kosong dua-dua. Heeh. Aya tuh salam ini bari ngobrol. Ini mana? Eh, nah iya tah di kamar tah. Tuh, Oh, boy, gitu. bukan tuh ini HP. Aduh. Sekali kali kali urang duluan heula. Teh. Ya, aya si Abah ulin. Aduh. Ya. Ayo si Abah. Ya deh. Kali mah tuh masih Abah. Abah mau roti. Tuh, si Abah mah roti. Abah tuh bukan. Jadi rada murut. Tadi di tetangga di dinya atau yang tadi burung. Ya. Begitu. Begitu. Abah. Kopi. Kopi lah nya. Sok, Nyi, ngobrol jeung Abah tadi nya. Eh, mohon kopi heula. Abah, abah ada tendang apa ada kuning? Kalau abah ada kuning, ya ada abah ada tendang, eta panggang kuninnya gitu deh. Nah, dongengkeun. Dongengkeun. Heeh. Dongeng naon? Dongeng kelinci. Heeh, eta. Dongeng bebek. Kelinci, bebek. Dongengkeun. Heeh. Oh, ujung baheula. Ieu mama sia. Dileutik ku abah. Di pangdongengan asa abah aing cenah incu hayang di pangdongengan. Tah, gitu teh ku abah. Oh, mana teu? Rumah. Oh, abah tuh boga encis nya. Heeh,